Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bihi al-uqdu wa tarfadiju bihi al-qubu wa tuhfu biha wajju wa tuhalu biha mabariku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ala kulli halin wa ni'mah amarana bil hasanah wa naha bisayyi'ah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Qalallahu ta'ala bi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udhu billahi minashaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladhina amanu wal ladhina hajaru wa jahadu fi sabilillah ulaika yarjuna rahmatallah wallahu ghafurur rahim. Qala nabiyuna wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi ni'matillahi syukrun wa tarkuha kufrun. Qala Ibnu Malik wa fi ikhtiyarin la yazi al-muttasil idza ta'atta ay yazi al-munfasil. Segenap panitia penyelenggara peringatan hari ulang tahun Republik Indonesia yang ke-77 yang dilaksanakan di Kampung Lingkungan Lebak Huni. Mudah-mudahan ya kampung Allahumma ij'al hadal makan wa ma haulahu makanan mubarakan. Ya kampung sing janten kampung barokah. Para kiaina panjang yuswa sehat wal afiat, aparatna sadayana manfaat maslahat dunia akhirat. Ibu-ibu nasing saleh rezeki,
anu ngome HP sing gaduh kuota. Sebab ayeuna mah loba jalma gaya ngome HP ari kuota eueuhan. Jadi ngaji teh urang supaya jadi jalma nu bisa introspeksi diri bari ngalaksanakeun silatu. Supaya cinta NKRI teureun ngaji, supaya urang jauh balai gampang rizki, beres silaturahmi loba dulur. Kamari ge nu beuki duit teh maot teh. Jadi urang hirup di alam dunia teh ngarumasakeun, urang ngayakeun ieu teh, urang teh memperingati mere kahadean kanu tos teu aya hiji kakaruhun. Be dituna ka para kiai, be dituna pisan ka wali, pahlawan. Sabab urang aya jalan, aya fasilitas teh lain meunang urang, tapi meunang kolot urang baheula. Matak ceuk katerangan al aslu qawiyun, nu alus teh nu baheula. Moal aya keberkahan budak jaman ayeuna rek karang taruna rek sawae ge lamun teu hade ka kolot. Matak sing sae dina kitab Tamyizul Ghafilin, sahat jalma nu hade ka indung bapa, hade ka kolot, maka ye jalmi bakal ayeuna diberkahkeun ku Gusti Allah. Tapi lamun sahat jalma nu goreng ka indung bapa, goreng ka kolot, maka bakal ngalaman deuyikul maais, kahirupan anu rupek. Manawi mudah-mudahan urang ngaji teh sing janten jalmi nu eureun selfie. Sebab urang mah ngaji teh lain lolobana mah, lain ningali kiaina ni akalah kaloba selfie-na. Politik ngali teh lain Qur'ana tetapi statusna. Kadang-kadang motokeun ajengan bari jadi statuskeun keur ningali cenah. Matak di alam dunia teh loba gogoda hirup teh. Matak urang ngadoa heula meh barokah ieu kampung, urang ngadoa sasarengan, mudah-mudahan ku doa sasarengan naon rupi kahoyong urang dijabah Allah Subhanahu wa taala. Amin. Kepenting mah loba doa. Duit teh duit. Kamari ge nu beuki duit mah kudu dicak dicepeng sina ngaji. Ulah dicekek maot budak batur. Angkat pandangan sadayana sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa ali wa sahbihi ajma'in. Jalan rasul apa itu? Turutan atuh sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmaina. Lanjutkan sallallahu boleh lanjutkan eti ari maneh kadieu ningalina tuh. Pokona mah lamun jalma keur ngaji loba tunggul, eta teh ciri-ciri loba hulang-hulang geus. Loba hutang. Angga tanganna kieu ngadoa teh kieu kabeh. Nunung kieu. Tadi ngangkat kieu ngangkat, tah lamun teu ngangkat teu ngadoa kieu, eta teh geus jelas truk sia teh. Lamun kieu wae eta teh kelekna bau. Ciri-ciri jalma nu tawadu teh di mana ngadoa ngangkat tangan. Ulah karariu. Loba anu stres tah. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa sallallahu wa sallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Indonesia semakin berkah, masyarakat rajin ibadah,
Tinggali heula bibirna ka di eti ari mane. Mata kali ngaji teh tong pa jauh-jauh ka hareureup. Ulah ieu mah pa jauh-jauh katinggalina teh huntuna ngumpul. Ari ngaji mah kudu deuk. Ulah pa jauh-jauh. Lamun rek neangan guru teu kudu ka nu jauh, lamun rek pesantren teu kudu neangan nu jauh, lamun rek neangan ayeuna urang jodoh teu kudu ka urang luar negeri, ka urang Indonesia we heula. Cing Ibnu Malik dina Alfiyah wa fi ikhtiyari la yaji al-muttasil idza ta'atta ayaji al-munfasil. Lamun urang milih jodoh, milih sesuatu jangan yang jauh dulu, yang dekat dulu. Lamun rek pesantren teu kajengan we nu deukeut, lamun majlis taklim mingguan kanu deket heula eusian, anu jauh didatangan anu deket henteu. Teras-teras teras nu kitu teh. Masandrengkeun kanu deket heula, kakara kanu jauh, urang ge jodoh kitu eta budak geulis sayangna teh ka luar negeri pedak kabita ku dasi jeung Mercy. Efek teh salakina teh tukang korupsi. Jalmina ge bauta. Atak nu hese mah, yeuh nu hese mah ngamakmurkeun masjid sorangan. Nu hese mah ngajaga tina naon kahirupan loba gogot, berang peut, loba uji, loba musim, benca, tsunam, kebanjir, akibat ulah manusia yang tidak bertanggung jauh. Akhirna loba kabongkaran parau, para mocet parawat. Parawan, parawan. Matak disebut nage zaman eling ke pangeran. Atuh mah nyalu ngaji aredan. Matak ngaji gitu ker eling. Matak hidup teh kudu ngajaga naon? Ngajaga panca. Ngesok atuh bantuan. Bae salah oke, awak genut, ay salah uuhan. Nu genut, nu begang, eta teh loba hi. Bilap ini nombah itu kayak sehatnya kudu ngajaga kendalikan nafsu kita dan kentut menyaya ibu RT itu tuae masuk angin gitu ada kayak berkah ngaji ayang tenang ngaji NKRI Indonesia masyarakat pengen tenang obat bingung obat susah gelisah rana RT ibu-ibu salah kelingin teangan awet dansya salah kelingin kalah-kalah ngaji we terus cucu datang-datang aja lah na'udzubillahi minasyaitonir rajim seger naon keneangan salaki agar di alam dunia teh perlu naon nukudu urang dielakkeun ge jagalah satu ketuhanan yang maha dalam surat al-ikhlas qul huwallahu ah allahus lam yalid walam yakul lahu kufuwan
Wa ilahukum ilahu wahid. Nuka hiji ma tujuan hirup teh urang hanya satu Allah. Asal nanti Allah kembali ge ka Gusti Allah. Mata kuatan budak ayeuna ulah loba selfie, lobakeun ngaji. Naon sababna? Meh boga budi pekerti. Loba salaki nu teben. Loba salaki jauh ti Allah. Akhirna sok kekerasan dalam berumah tang. Kadang-kadang pamajikan ge disik. Kadang-kadang pamajikan diton. Tanu kitu teh salaki kok. Kompak ceuk. Goblok-goblok sok salaki teh. Sima goblok-goblok digereuyeuk. Sebab salaki ge ngeureuyeuh haji. Salaki ngeunah naon ieu mah. Atak di mana eucu? Yeu kadeh ningali tong nyaran eteuing ngaji teh bisi maot paneh teh hey. Kadeh fokus ngaji teh. Nu 15 tahun, 20 tahun ge hese ngaji teh. Komo nu sajam. Aisim keuring mah mau balik di Jawa Barat anu panggeulanna tepat waktu. Lamun ngonang ayeuna telat geus we ngeusan ngadituna teh. Aisim keuring lamun datang ka pengajian dionang jam 8, datang teh magrib kuring mah. Tadi datang kadie kosong aing kursi unggul. Sabab si muring mah lain mubalik anu sok telat. Mubalik anu aina tepat waktu. Karena di ondangna lamun jam kahiji jam 8, jam kadua jam 10, jam katilu jam 12, jam aina kaopat jam 2. Jadi pul ngaji teh. Lain kos eceng ngaret. Ari wajah krim siang krim malam. Beungeut bodas huntu koneng. Dicium ku salaki beuh jengkol atas ya. Ah lo banu cerai dia akibat jeng. Tengke ka eucuk. Cinta NKRI teh tanamkeun tauhid ka Gusti Allah. Minimal budak teh apa dina azkar hayang soleh teh indung bapana kudu soleh. Budak lahir adanan komatan minimal cinta NKRI tuh nu adan di magrib teh nu adan subuh teh lain aki-aki wae pemuda ke depan karena pemuda ini bukan hanya pemuda formalitas tapi pemuda yang berkualitas. Tepuk tangan untuk para pemuda. Lain tepuk tangan monggo adan si teh kudu daek ad budak lahir adan hujan gede ad. Ayah guludus, angin topan, kahuruan, ayah juri, ayah nunani, bayar. Ini wajah-wajah mah emok kunggu ya. Pangkriling ya wajahnya. Salaki we soleh, tukang ke masjid dari pemajikan unyak anyuk wae. Ayah ini pemajikan sok unyak anyuk wae. Aya pamajikanna soleha salakina nguseup wae aya. Aya nu sok nguseup wae. Oh salaki euceuh teh. Tatak lamun salaki leuleusina ngai. Awewe teh kudu agres. Ulah hayang dibere duit wae. Salaki ge kudu diperhati. Salaki leuleus bere su. Sumanget teh bere susu. Kudu bere susu mah setelah ngaji ngagantel bareng terus. Kena awet di dia mah kieu nya. Araratel geus. Lamun teu ngawaler berarti si Oce eta setruk. Minimal mana teh calangap-calangap atuh tah tanyakeun ka Kang Haji Didin. Di Mekah mah geus teu usum jalma make masker teh. Di dia aya keneh dua atuh. Kamari oge anu maot teh. Anu eungap beuceung. Nu make masker maot, nu teu make masker ge ngilu. Ngilu murebkeun. Nih orang tua kita, nih para sesepuh-sesepuh kita. Wah aya ente budak ngora, lamun teu aya kolot-kolot baheula. Tepuk tangan untuk kolot baheula. Ulah sok nyanyahoan jadi budak teh. Guru naon? Kudu betul-betul micontoh kol. Sok lu adan teh budak ngora di masjid teh. Sok gotong royong, sok bersihan solokan, sok bersihan lu RT deui.
Ayo naik-naik BBM RT kasalahkeun. Beda ngabagikeun salah. BLT ngabagikeun salah. Riweuh dugikeun ka RT mah kasalahkeun wae. Aya nu maling nu riweuh neangan RT. Aya KTP can beres nu nguruskeun RT. Aya nu reuneuh ge ku RT. Dibawa ku RT ka bidan. Unya RT na nu ngareuneuhan mah eta. Jadi kudu kumaha atuh? Tanamkan al-aslu qawiyun. Nu alus mah kolot baheula. Sabab kolot baheula mah kayakinanna istimewa. Teu loba amalan. Jadi aulia Allah. Jadi pahlawan. Karena negara ini ayeuna bisa baldatun thayyibatun warubun ghafur. Karena ada pahlawan. Karena ada orang tua-orang tua kita. Nu aya mumule kolot urang. Di dieu lemur urang. Naon sababna? Nu teu meunang mah ku lain ngukus. Tapi ngukusut hate batur. Tepuk tangan usok ngukus. Sok, ditarik seteh. Sok, renget menyancing sengit, renget menyante. Resepun malaikat teh. Aroma terapi. Lu teu meunang mah nyeungeut menyan anu bau ti kotok. Cenah Kang Osok, osok sim kuring oge sok nyeungeut. Nganu sengit. Jadinya pada nu hese manaon al-aslu qayyum. Jaga tauhid urang ka Allah segala rupa. Nu aya dina Pancasila, undang-undang dasar termasuk Bhinneka Tunggal Ika, dasarnya Quran, hadis, kias, ijma ulama. Matak sok apalkeun ku barudak. Minimal budak teh rurukunan, minimal tauhid, wujud, kidam bako, muhoratul. Boga lapangna, nu gaduh lapangna, nu hadirna, insyaallah barokah. Kita bakal jadi raudotan min riyadil jannah, jadi sapirang-pirang naon tempat taman-taman surga. Naon sababna tempatna dipake pangaji. Mata kece ge kitu. Salaki leuleus bere vitamin. Meh ngarek ngaji. Pangmeulikeun sop. Sok butut ku. Manya salakin bere sok teh. Salaki ece ambeien abdeun. Di dieu mah awe teh tararega aing. Teu hayang aing kawin ka urang dieu. Paur, matak lalaki daripada pusing mikiran awe bedegong, mending oge nyan. Nyantri deui nu bener. Nyantri nu bener nyantri. Yang dicandung cek tulis begung teh. Tugas aww mah kudu naon? Tugas aww mah kudu mempetipasi asalna ayeuna lalaki ngaco teu daek salat teu daek ngaji sina ngaca diri. Tina ngaca boga ngaci, boga ilmu padi dekat Ilahi minimal daek ngaji. Urang memperingati NKRI sadayana ieu narasib ka tanah suci. Amin. Hayang teh kudu make duit daftar. Tukang haji didin depan wasilahna akang diuleum ka dieu teh sasarengan ibadah haji jeung anjeunna kamari di Mekah akang dionang ka tiap-tiap maktab dionang ka tiap kloter di Mekah da di dieu tukang ayeuna ngaji di ditu ge anu ngonang we di dituna di dieu ibu-ibu tukang bawel wae ngomongkeun nyarekan we salaki da di dituna teh barusuh we terus lain seuri sate koko mikir. Dari ibadah di dia di ditu ge kudu tuturut pembimbing. Manya aya can saumur-umur geus 14 kali ka Mekah. Can pernah ningali muni aing kukurelingan ka apa? Eceh hayang ka Mekah, eceh hayang ka Mekah. Hayang nu mayar, hayang nu gratis. Anu gratis mah ti dieu na ngoja jeung leumpang. Tah, ieu kori. Ngeunaheun naon sababna? Sabab bae ilmu warat tilil Qur'an tartila. Nikmat sabab ku ahlina. Pak RW sambutan teu lila. Naon sababna ahlina? Lamun lila teuing pada teu tali sambutan, ceramah disebutna. Jadi anu waja'adu bila ghatal kalami tibaqahu bi muqtadal maqami. Naon kudu muqtadal maqam?
Tina pada urang sana iya tina parfa bi dhomin wan siban fathan wajur kasran ka zikrullahi abdahu yasur. Kunaon pahlawan babu runting ayeuna nang saukur bambu bisa ngahalangan salembur tengah beleduk ayeuna aya senjata bahkan ditembak tenepi naon sababna kolot baheula dawa mudu. Syekh Sultanul Aulia Syekh Abdul Qadir Jailani 40 tahun dawa mudu upamina tepan subuh tina wudu isya. Saking daun, saking dawam tarakan tos batal wudu. Udah urang matu hesek dawam wudu teh. Barangkakan wae. Waman wama wa'al tu sawi madukir wahakada du'in datoyin suir. Cik Ibnu Malik, ya jelman, watakna teh. Etawin upi ruksakin terus. Sionaon, walanab duan nakum bisayin minal khawf. Ujian jelma, nupali para karek ditayakin BBM. Gus nimbun. Nimun naon daharun, nimun itu, nimun iya. Naon sababna? Sion teka bayar, sion teka beli beas, sion teka bayar, sion teka buka duit, sion teka dihargaan, kan gitu. Terus weh ningalian HP, terus weh ningalian HP. Aja kan mata ditingali. Jadi itu, ngan kamadege nupang helan nama otek nung ningalian HP. Neta-ata. HP nage menang anyuk, setan mah. Entak naon sababna jadi aulia? Naon sababna jadi pahlawan? Kasran ka zikrullah abdu yasur. Sepuh-sepuh ka pungkur mah teu pati seueur jaain amalanana, tapi dawam istiqomah dina ngalaksanakeunana. Matak ceuk katerangan, utlubul istiqomah wala tatubul mukarromah. Lain kudu teangan teh kamulyaan karomah, tapi kudu diteangan kurang teh ka istiqomahan. Naon atuh ngajadikeun jaga tauhid urang? Sok ta minimal adan-adan atuh budak ngorang teh. Lain mah 30 poe bulan puasa, nu adan teh aki-aki we nu 80 tahun. Ai di Mekah mah pan nya kan hajinya, ngajidinnya di Mekah mah sempranina teh alus. Ajengan teh mahal. Mata nu adan teh digaji 500 juta. Imam teh 1 miliar sabulan teh. Nikmat sabab orang kaya dan rajanya tos perhatian ka jalmi anu boga ilmu. Di Mekah adan Allahu Akbar Allahu Akbar meunaheun dari gaji hayu di urang mah pan sabulan-bulan puasa teh anu ngagaji eta we anu 80 tahun ka ditu we anu ngahudangkeun saur oge anu huntuna tinggal tilu. Wow, tinggal tilu. Maksudna mah salaur sahur, waktos parantos jam tilu. Adan awal jam tilu lawak bang tuh udang teling jelma pangkong racelang dari aki-aki lemu diganti sok amek adan deh jam 10 berang jam aina setengah 5 deh nunggu datang adan deh jam 10 berang si aki-aki teh tengah-tengah lengap ingat tekan aku lho Syoman sak kampung datang kabeh RT mau bedong RW mau kampak hari aki kelo dan wayakil cek aki-aki teh sia nu garelo mah aing adan subuh sia teu datang aing keur latihan datang atak kade di Mekah mah ajengan teh mahal kamari usum corona 3 tahun ajengan pan ribu di urang sarieun jelema teh kumaon pan ajengan mah ulusieun da proyek naik tangurepkeun. Kenapa rewe? Udah ngonang, ngurep gana ya, ripu. Ripu no, jarum coklat. Mereka. Ke corona, atuh. Dipa sarung, urut tuh maut. Dipake sholat subuh, tengah jung juriga. Mata di Cimahi mah lo, Pak Ustadz, ju. Jujur, siapa jujur. Tuh, saya nyebut naon, biar. Pak Ustadz nyebut juriga. Es kuku mana teh kunti. Kepada wewe teh kunti. Lamun lalaki kunta. Nata kudu ngaji kayak gitu. Pada malam pa aulia Allah. Asran ka zikrullahi abdu yasur.
Tos emut hanya satu NKRI, hanya satu merah putih anu didambal ku para duriah Nabi. Matak dina aina sa'ir shalawat ahlul baitil mustofa tuhuri hum amanul ardi fadzakiri. Duriah Nabi, para kiai, para wali anu cinta NKRI. Hum amanul ardi fadzakiri anu nyalametkeun bumi ieu teh nyaeta para duriah Nabi. Nu ngadamel naon tah ayeuna merah putih teh meunang ngaistirohan dina Quran. Tong disimpen di hanap-hanap di merah putih teh. Naon nembongkeun jihad fisabilillah para wali baheula. Mata kurang guru berani karena benar. Apa yang harus kedepankan? Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia. Tolua tukar setruk cari tanah Indonesia at 77 tahun merdeka ay kalaka anu kaita anu kalaka gitu pagi emak 17 Agustus ay 17 Agustus ay 17 Agustus mah kudura kudu rajin kudu rame atau kan duduk imawe yang rame ay 17 Agustus mah kudu dibarengan kuse sedekah usuri wae mah gelok mah. Jadi ustaz ge kabawa ge. GR astagfirullah. Eta kamu ustaz jeung gelok. Dua tamana sia ngahina ka aing. Sakali deui aing ngeusan. Lamun jalma geus mung ngaji, geus mung akur jeung tatangi, berarti teu cinta NKRI. Kolot baheula mah tara pasea jeung tatangga. Omo jeung kolot, omo jeung dulur. Ainu ayeuna loloba gaya batur meuli mobil inung maneh asup ambulan panasan batur meuli motor sieu mah ngebul teh ieu akibat naon hirupna urang sadaya naon anu kudu dikedepankan kudu kersa bebe suatu bantuan kudu daek bebe babakelan gerang. Wayah kieu bebersih wayah ku geunteun. Tugas istri mah balik ngaji kudu aya perubah. Me diangkat darat. Lalaki kudu boga kanya. Woi. Mane mah ka mana wae ngomong teh. Watur kanyaan. RT tah, Bu RT aing mah. Kabana meni wae Bu RT mah. Batur kanyaan, yuk kemana meni ini? Laki teh kudu boga kanya, lamun awewe kudu daek ngadang, ngadangukeun cariosan cariosan suami. Maanya balik tina pengajian ngadangka, si ojo balik ngaji jokio, jok salaki nanti, wey, ayo bakal kaki dong, tengah beting jadi bakekok, subuh-subuh jadi bungaok, eta mah kalakuan cenok, begitu. Ah matak tuh bacakeun kurang ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin eta teh pada melansa sultanul aulia si Abdul Qadir Jailani matak lamun hayang dipikanya aku Allah hayang menjaga keutuhan Pancasila kade tong nyalahkeun pamarentah tong nyalahkeun masyarakat semuanya harus bersatu menjaga keutuhan NKRI dengan apa mengaji diri introspeksi diri ridho karena bagian ti Allah insya ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin wargi abdi mirip gusti kasa wargi ya arhamar
kasih mungkin ikhlarkan kapri sedih jadi muslimin ya. Menjaga keutuhan NKRI tong selisalahkeun, jaga tauhid dalam hati agar mencintai ilahi dengan sepenuh hati. Tuh nu kadua, kemanusiaan yang adil dan didamel ku Allah manusia teh mulia. Inna aradnal amanah ala samawati wal jibal wa asfaqna minha wa hamalaha insan. Jalmi mah didamel ku Allah ya ulil albab, orang yang berakal. Siapa orang yang paling istimewa tata kramanya? Yaitu wa innaka la'ala hulukin alim. Akhlak yang paling mulia adalah baginda Nabi besar Muhammad. Jadi urang teh keur ngomean akhlak sing sobar kana uji. Wa syakara 'ala ni'mati, sing disyukur kana sagala nikmat ti Gusti Allah. Tong tinggal urang Ibnu Athaillah dina hikam. Malam yasyukur qadra ni'am faqad ta'arrada li zawaliha. Sajalma anu teu syukur kana nikmat, rek alit rek ageung di barengan ku kamungkaran, di barengan ku ayeuna ku kamunafikan, lain di barengan ku syukuran, maka datang ujian jeung musibah. Contoh di Jawa Barat, budak sakola ayeuna penyakitna HIV. Akibat apa? Pergaulan bebas. Antak kadé mah sandenkeun budak geus kudu tinggali heula kiyaina. Tinggali heula pasandrena, lain nang saukur ayeuna fasilitas. Anu min jami'i mu'allifil kutub wa syarriha wa musannifiha ila man ajajana ila mutaha. Kudu boga sanad guru. Ulahi mah mah sandenkeun budak teh kaet di pasanden geus kalaketan ningalian pondok pesantren al Google jeung al YouTube. Atuh nu mukana ge al Geloi. Nu nuturkeunna ge stresi. Jamaah nage bara uta taneuh beceuk. Teu antem mah tarasi ceuk. Mata kade. Cing boga akhlak anu bener. Lebih tinggi ilmunya, orang ini lebih aina tinggi lagi akhlak. Senyum, tidak panah marah mah. Marah bersyukur atas segala nikmat dari Allah. Tuh jeung tatangga akur innal mublis bayati yaumal qiyamah. Jalma-jalma nu bangkrut di hadapan Allah teh aya dina diskusi. Saha nu bangkrut di hadapan Allah teh? Jalma sok tukang ngaji, tukang salat, tukang zakat, tukang puasa, haji umrohna teu eureun ngan pagaweana sok ngomongkeun batur jeung sok nyokot hak batur. Aya nu sok ngomongkeun batur. Mata loba ayeuna mah jelma maot ngadadak tu bebeja heula. Maot nage bari ngagosip beceuk. Ngagoler, ngagolernya heula maot mah ngagoler kabeh ieu. Tanu paling bahaya mah budak anu teu boga adab, budak anu salah adonan, bolu ge pantat. Budak oge bandal. Eta teh salah adonan. Nyeuna rusuh deui. Akibatna naon? Budak tebuk di bereman, celi di antingan, cicing di sisi jalan. Matinya mengenaskan, tidak membawa iman dan Islam. Maut nage di baturan ku setan. Akibat na aina naon arus zaman. Maut nage bari nong, nongkrong. Wih, di mana nongeng wae teman. Kumang ngubur kenana na nongeng kabe. Tuh, watak minimal boga tata kram. Nah, tak Pancasila teh ngajarkan ku Pak RW tadi ku kakuping dina sambutan sagarupa ge keterbukaan. Itu keistimewaan Pak RW. Tepuk tangan untuk Pak RW. Tuh. Keterbukaan amplop oge tadi. Masa kitu-kituna. Jadi tambahan deui dawuh deui duitna. Tuh, matak sok ti ayeuna mangpang meung. Mumpung hi bisi kaburu mah di depan mata ini bukan harta, bukan jabatan. Tidak ada kesempatan lagi dikala orang sudah mati. Kata Imam Ghazali, mutu qabla an tamutu. Matilah kamu sebelum mati. Jemput kematian dengan amal saleh. Karena di depan mata bukan harta, bukan aina jabatan, tetapi kematian.
nu panggilan anu maot teh nu make eta anu make kacamata teh tuh dilaan deseun maot itu tuh yang muda mati, yang tua mati, orang kaya, orang miskin, raja-raja, orang kaya, rakyat-rakyat, anu gendut, anu bekam, anu nyarane, semuanya, ibu-ibu, ustaz juga, bagian ngurepkeun. Tu maut kabeh sanu ngadoan. Kira-kira ieu nu maot alusna ibu-ibu heula ustad heula. Astagfirullahaladzim. Jadi punten para kiai, di dieu mah jadi ajengan teh kudu kuat mental. Naon sababna? Kajengan ge ditah kojor. Uyuhanna daek jadi ajengan di dieu. Ngatak mangpang meung ajarkeun tata kram. Minimal salam jadi umat Islam teh diajarkeun ceuwah nyebutkeun tawasul eueuh ti dituna tahlil eueuh ti dituna kabeh ge dina Pancasila teh kabeh ge dina Quran tahlil oge bayas masyafaatan hasanatan yaqul lahu nasibu minha hayang midamba kasayan teh dina Pancasila apakah ada tahlilna Pancasila ada ulu Pancasila panina tahlil ge dibaca ku sararea make tata krama ngarariung kabeh nu tahlil oge otak itu, itu tercera bin'ah. Ayo bin'ah, itu pakai wainu anyar. Berarti banget aja kayak bin'ah. Mantem, ibu bin'ah. Pan aja kayak halis nyangeyeng tetap bin'ah. Krim siang, krim malam. Halis nyangeyeng tadi hujan ngebret. Ngeremereh tadi ngate. Ayo datang salah ki daster nyengled hiji. Utang paragat. Salah ki teh utah-utahan. Sangka mah corona efek teh keracunan kelek aja. Kemarin di Garut, kitu di Sarua, budak 4 tahun, enggak, bisa karena corona, efek telin corona, menet corona. Mata kade, ya, so, dina pada orang sadaya, sing jadi jalur, non, jadi kulit beteng, atuh balik, manete. Jadi kulit beteng, jadi kulit beteng, dimana tuh manete, kiyo lah, namanya tetek, gulak balik wae mana mah. Loba iklan ngaji teh. Kekihi tiruan. Kecil itu om mana teh. Kudu boga tata kram. Tata kram apa bebeja hula. Pada kejaman. Lah orang yang hayangan ditahan. Rangkan taida ya syaukan. Walitai bata dara bata Mustafa
habibil mustafa balik maqasidana wabillana mabada ya masih al-kali Tunuh siap sampai subuh mau usi marawat di dia mana teraskan bu erek ya oke oka kerek oka telu kudu ngajaga persatuan endo wa'tasimu bihamdillahi jami'an wa la tafarraqu hirumma kudu bersat kudu ngahid babareng loba nyeun bu bungah ka batur ai mane parawan nyeun budak sateu kunaon sesindit ta menena jadi salah wae teh ngomewe hape atuh mane mah kudu loba nyeun amal. Astagfirullahaladzim. Bersat membangun Indonesia. Jangan silih salah. Oh, ya ayeuna urang ngahariji. Tu ajengan-ajengan ngahariji kabeh. Tahlilan tara parasea. Ajengan mager tahlilan. Bukan ajengan pasea, nu hiji tawasul, nu hiji bagian ngadoa. Terus kerakyatan yang dipimpin oleh iman bagian-bagian. Terus keadilan sosial balik dibere keresek KB. Jangan mah beda ada beda keresek hiji gede. Naon sababna? Sabab eta ngawadahan sarung urut nu maot. Aya mah ngaji ka Majalengka, ngaji ka Cianjur, akang ngaji ka Banten. Aya mah ngaji ya. Naon sabab narkoba teh wah bahaya. Budak lu kena di aya di ini pulang pengajian sampai despol sampai naon diperiksa ku polisi. Pas ke tukang itu. Ayah ayam dua kerkil. Bolu genep. Ayah sayuran 7 karung. Ayah sare katinihan ku karung. Di mana ye? Pengajian. Mana buktina? Eta teh ayam dua. Eta bolu cing ketujuh. Oh iya bener maaf Pak Kiai. Malawi desa nes Kiai cenah. Oh alhamdulillah. Berkaya bolu, berkaya ayam, ayah caun 7 turuy. Aing alhamdulillah terkena razia. Dia mangingetanna ka panitia. Bisi poho, bisi poho. Bisi ayah rajia. Gitu. Pak RW siapkan, Pak RW siapkan. Awa-awa ting mah, ucing we bungkus. Ini senak kiai, abi mah ngesmungkur satu, ayahnya pasea we. Mbung akur jeng dulur, abi mah hayang lagi ayahnya pasea, hayang gelut, ngap we. Abi mah pokoknya mah mung ngaji, mung sholat, mung ibadah, mung ayahnya jakat, mung sodako. Tapi abi mah pagawean hayang aina mangunkar tapi abi ge hayang we asup surga mah. Oh atuh kitu mah Allah geus nyiapkeun surga keur jalma nu gelo. Matak lamun ibu geus mung ngakur jeung dulur, geus amung akur jeung tatangga, tidak mau bersatu tengah hiji antara RT jeung RT, maka ieu aina nyiapkeun Allah keur surga teh keur jalma nu gelo. Matak ibu lamun hayang ka surga mung ibadah, buru-buru gerak tobat ka Gusti Allah. Atur tobat ya yang gelok sih. Tak yang salaman. Saadah bi dunya, saadah bil akhir. Tak ada sarana. Rabbana atina bid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina Wa'ilah, siratih asana, wa'ilah, adab al-nah.
si Rabi kapan buka sapu ni papai Nabi. Sampai-sampai ke Nabi Yusuf dilebet ke Nabi Yakub ramana. Etarakarakana kurantaran aina dapur dilelet ke Nabi Yusuf kemana? Karena asupkan karena subuh cari os ke duit teka ramana. Cina Yakub Nabi Yusuf teba ma. Cina di makan ku mau. Oh mohon bener makan ku mau. Cukup mana mau nak tayangan kami. Tayangan balik deh kalau. Akhirnya bingung kurnya dengan bapak ini dengan maung. Akhirnya nawan bu, menakannya maung nunggu lewat anaknya. Dibawa tak kemana, kabar amana Nabi Yakub. Malung Nabi, tuh Nabi Yakub, hei maung bener mana makan anak anak kaulah kadeh kaulah anak Yusuf. Saur eta maung, dusti gambaran Nabi Allah. Sim kuring mah teu pernah nuang nanon. Kuring mah bade ngalewat, air ka gunung anu rek silaturahmi ka dulur kami. Nyaeta maung deui. Abi mah lain erek ayeuna teh kalewat tungkul. Kulantaran anjeun jujur eta saudara Nabi Yakub ka maung anjeun rek niat alus ka ayeuna silaturahmi. Anjeun didoakeun ku komi sing jadi bagja jalma debat jadi hewan anu bagja, jadi hewan anu aya meunang istimewaan. Tuh, maung wae, maung silaturahmi. Ari ieu parebut teu pirang BLT tina BBM. Eta we dituliskeun teh nu deukeut jeung RT eta we. Ainu jauh ente. Padahal yang dibutuhkan masyarakat adalah masih kene banyak. Ia dikalakan joget. Hari masya Allah Allah kibuene banyak tuh. Ainu dulu kurang anu naon, anu pikir miskin, anu terlantar bahkan hese tua. Tapi luhurna joget, karena berarti joget. Tapi luhurna main rebutan. Mereka TV One, kebentar gelap, bangun. Menang main rebutan, menang anu lalur teuing. Komentar gelap kamari di TV One. Lima jalan ka ibu-ibu hadiahna kulkas seperti sudut parae rebutan menang hadiah isukna ripu leungit susu sabeula. Innallaha la yuhibbul musrifin. Allah mataraseupkeun ka jalma anu berlebih-lebihan. Biasa we permainan kolot baheula enjing-enjing nini urang aki urang geus maca Quran salembur eta rek dibom ku Belanda teu katingal bahkan cenah teu aya lembur hutan rek katingal. Nah, no, dibaca anjing-anjing subuh kene. Nih, bari ngasuh-ngasuh seuneuh. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Atuh bari kokoret teh. Akina ge sami we maca tabarok tabarakalladzi biyadil mulk wa huwa ala kulli syai'in qadir. Atuh indungna ge bari ngagoreng sangu ku gaji kambing geuceuk. Dibaca naon maca idza waqatil waqi'ah laisa liwaqatiha kadiba khafidatur rafi'ah. Atuh budak mah teh udang sare teh inna a'tainakal kautsar. Da lingkungan Al-Qur'an, Qur'an. Aya ayeuna pantes teu barokah. Da lingkungan dangdut, dangdut. Ini nina bari sasapu. Atuh bari ngasung-ngasung seuneuh teh. Ting-tung. Empak indung ting. Atuh minumna bari aina goreng sangu. Atuh budak lagi. Empak ting tung. Gak pantes we. Dah lingkungan anak ebel. Atuh lah kabe. Ngilu ebel kabe. Tongsok nyalakan budak. Tongsok nyalakan budak. Kolot lagi sarua sama. Ngatak yang ngadatangkan barokah, yang ngadatangkan musim. Pikir kurang. Tok ting aina naon, antusias karena kebaikan. Al-hasanat yudhibna sayyiat. Kebaikan akan mengalahkan segala kejelekan. Mana kosot malu. Mau dikurang, nabi jalman ngayakin dia. Hartana, beliajat ditambah nikmat takwa. Berkah naon? Berkah di aina nyumbang karena pengajian. Berkah nyumbang masjid, nyumbang pondok. Man bana masjid dan birunya banallahu baitan fil jannah. Minimal ye jama menang kamping di surga. Wali tos menang kamping di surga. Surga urang nu harina sing jadi jalma nu mulia dunya akhirat. Amin. Nah, rakyatan yang dipimpin oleh hikmah. Cok urang genaon wasyawirhum bil amri. Gaek musyawarah. Ulah sangeunahna. Jadi jalma Islam. Non cing jujur. Wa wafa bi ahdi. Umpunan janji urang ka Allah. Pan urang teh aya piwaidillah, aya piwaidillah, piwaidillah janji Allah kerja ibadah surga, piwaidillah ancaman Allah kerja manu mungkar, nu teu daek ibadah, ancaman neraka jahanam. Tong boroning anu teu salat, nu salat geus diancam ku Allah. Tong boroning nu ngaji geus diancam ku Allah, komo teu ngaji.
Ini kumaha tuh carana? Di mana urang ngaku umat Islam? Kade kudu ngajaga naon nu kalimah? Keadilan sosial bagi seluruh rakyat. Carana kumaha? Carana kumaha? Wa ta'ala bi ahkamil Quran. Baca Quran. Cinta pahlawan minimal dina Qurtubi. Di mana? Hakir Qurtubi hoyong jalmi di aku umat Nabi. Minimal sadinten sawengi ngaos Quran 200 ayat. Eta sadinten sawengi. Cinta pahlawan baca Quran 200 ayat. Teu bisa kulhu tilu balikan. Geus lumayan satamatan Quran. Nyata cenah abdi makam kulhu ge teu biasa. Bismillahirrahmanirrahim 786. Didawamkeun ku Imam Sadili. Cita-citana diijabah ku Allah. Eta cenah kang abdi mah bismillahirrahmanirrahim ge teu biasa. Baca Imam Ghazali ya Allah dina ihya. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Imam Ghazali ngalamalkeun ya Allah tiap malam Jumat ketemu dengan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, cenah kang abdi mah ya Allah ge teu biasa. Pae we sakalian. Sagala embung sia mah hirup teh. Sobahan, wabukrotan, wamasaan, dikram kasiro. Ngenah, rek tengenah. Emut urang ka Allah. Ya'ribka fi siddah. Kerelain kerengenah wukul. Ta'arab ilallah. Ya'ribka fi siddah. Allahu ya'lamun. Wa antum la ta'lamun. Baca kurang naon. Syukur ku hati. Syukur lisan. Syukur bijawareh. Syukur bijawareh. Rasul upamina tempat. Ibtisna sampaikan ke barar. Kusaking lamikna na tempat. Rasul upamihungi socana merem manah na emut ka Allah. Beda jeung urang. Ieu beureum, teu beureum teh bujur. Masalah ki ge uka sopanan keur bobogohan mah diuk impet, hayang ki ditahan, hayang itu dipalastikan. Nah, ari geus bawa budak tilu, kasalah ki teh uka sopanan, salah ki nonton TV, pamajikan ngalewat perepet itu. Cek salah ki nanti anjir kenal pot gitu. Dasar awewe loba hilap kasalah ki. Bagitut-gitut. Aduh. Kunaon sih cetak. Atuh balik, atuh. Alhamdulillah. Baca, menang rezeki, subhanallah. Rabbun min dikrillah. Baca. Tah, ngaleutkeun teh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Maka setiap dibacakan bismillah jeung alhamdulillah, moal kaluar eta. Ida dakhalal haram kharajal haram. Di mana ka keluar kal asub perkara diri kana diri urang perkara nu haram nu subhan kan itu na maksiat. Tapi lamun maca bismillah jeung alhamdulillah dijaga kurang dia ku Allah kok tina kamaksiatan. Baca. Teu aya duit subhan. Teu aya wae alhamdulillah. Atuh diuji ku Allah tilu poe. Urang teu boga duit itu kitu puasa sunat teh sabulan sakali. Baca la haula wala quwata illa billahi aliyil. Sabingu, salaki aja oh, tebalik. Inna aktoina. Ya kemana lo yang ngomong itu? Dah yang aing buka kelurang dia lah. Sabingu tebalik, inna lirahi. Terus buku salak inna keluar kota. Awe edan sih. Parawan burung juga. Aya rana di dieu. Aya rana anu umurna 70 tahun. Aya. Ku akang dibel duit 100.000 mana? Rana anu nini-nini. Anu 70 tahun. Anu kantos katemak zaman Jepang. Tuh si Ma itu tuh kolot ka dieu. Menang hadiah. Hadiahna kaset. Sarang ieu kaos gambar akang. Sarang kaset terbaru yang ada di YouTube ceramah Kang Ubay. Ini kasetnya dan ini air doa, air yang bisa mengobati segala penyakit namun dibakeun ku nini jadi parawan deui. Sarang minyak ajaib upami dioleskeun kana bawel isukna muruluk jeung huntu-huntuna. Ima oleh-oleh di Mekah. Hadir mah nah, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Oh,
foto sorangan. Da usum sia eta fotoan nya pagawe teh. Matak maot oge sama aing jelema rek maot selfie heula. Sabara taun ma pupus buat suami? Atau salapan? 8 tahun? Salapan tahun. 8 tahun. Mereka nikah deh moa? Moal. Antong mak. Tapi kita nih yang ini. Tuh dipoto, tinggalin lah foto. Tuh aja gak dipoto. Sok fotoan kemana terus. Tong serius ya. Moto mah moto weh. Injang artos aja. 50.000, 100 aja 100, masih 100 ya, sedekah sebulan sopar karena ya. 100.000 keur meuli be. Ya. Heeh. Beas deung BH. Mau oh, jeung meuli BH. Geus ini mah tukur make BH. Karung weh geus. Di urang teh kudu ngajaga 17. 17 Agustus. 17 rokaat salat 5 waktu. 17 Agustus wae nya. Hanteum bae Agustusan. Iraha salatna sia teh? Rukun Islam ada 6. Yang 6 no, rukun iman ada 6. Urang geus kolot mah kudu ngapalkeun doa jampe berkah maut. Allahumma barik lana ka eta mah doa dahar. Allahumma barik lana fil mauti wa fi ma ba'dal maut. Lain Allahumma barik lana fi maut cek tanah wakin ada panas emang nyarek maut dari dahar heula atuh rikuhun nunga gotau berah. Jadi orang teh mah kudu ngobang apalkeun doa tobat. Robbana robbana atina fiddunya dolamna. Ya atina wae. Geus kolot mah tungirna. Indonesia merah. Indonesia. Putih no. Oh, merah putih heeh oh, merah hidung mah nya aduh. Ya ah kaos jadi kita lamun bobo teh aya gambar akangan jadi asa di kedepan ku ubay ku kaos kegupan kubai sangat wayang kegupan ini ini sok GR ah kajen ayo minyaknya yuh ang ibaken cai kita tahfid Al-Quran 1200 dihabisan SD, SMP, SMK, STI ya perguruan tinggi air subang, air cabang, tahfid sarang nugelo itu mah rehabilitasi bisa nu narkoba beberapa biasa nih canak PRW kali itu di Subang Rodo Tulum 2 jadi gratis nu gelo mah da gelo tuh di minyakna saya tatangga bawel uleskeun di kana bibirna teh 3 menit teh muruk di buntutna mau ngawarung 8 poin nya asal 8 poinna bangkrut. Jadi kudu ngukut be. Ngukut be. Berkah. Ngukut berit naon eta? Loba berit ngukut u. U. Ngukut u. Ustaz ieu mah lain ucing. Mah nya yang ucing make kopea. Si eta. Di dieu mah lobaran. Anjau. Randa-randa. Randa-randa oge ngeureuyeuh ngaji. Randa ngeunah, randa ngeunah. Padak jadi randa ge ateus. Terus mang. Sami-sami. Sok. Balik keneh kana beas, ulah beha.
karena kita ini orang Jawa Barat, saya mengarang lagu judulnya Solawat ini Jawa Barat juara. Tepuk tangan untuk orang Jawa Barat. Nanti bisa dibagikan kaosnya untuk pembagian pembangunan pesantren. Sedekah nah insya Allah. Jack make Jack tuh Jack mah. Khusus mudah-mudahan dengan berkah sedekah jariah Anda diberikan gedung di surga. Jadi live streaming tiap ceramah itu di official Rodotul Ulum dan menerima bimbingan haji dan umroh. Alhamdulillah mana insya Allah tiap tahun memberangkatkan haji dan umroh tiap bulan. Sekarang hari tanggal 8 September 4 bis yang insya Allah dibimbing oleh para kiai, para ustaz. Mudah-mudahan Anda nanti bisa gabung untuk umroh dan haji. Dan anak bisa sekolah dan pesantren di Pondok Pesantren Rodotul Ulum Cianjuang, Cimahi, Bandung. Tepuk tangan untuk orang Jawa Barat satu. Angkat tangannya, kita ceria semuanya. Angkat tangan semuanya, karena ini pengajiannya, pengajian 17 Agustus, harus ceria semuanya. Sambil bersedekah silakan, mudah-mudahan 10.000, 20.000 atau 50.000 untuk sedekah, Anda diberikan gedung di surga. Angkat tangan semuanya. Kampung kita, desa kita dijauhkan dari musibah dan semua kampung ini masyarakatnya rajin ibadah salat berjamaah. Hanya satu pokok kehidupan adalah salat berjamaah. Hanya satu pokok kehidupan adalah mengaji dan mengaji agar kita memperbaiki budi pekerti. Dengan cinta NKRI, dengan kebersamaan, mudah-mudahan Allah memberikan rezeki yang barokah. Sehingga kita hidup dijauhkan musibah masalah yang besar yang kecil dibereskan Allah berkah ngaji buat yang sejahtera Allah makmur dan sentosa berkah sejahtera makmur dan sentosa mahu kerja bersama mahu
ayuhan nabi, engkau abu diri, anta imamul akhir sultanul ghaibi, anta imamul akhir sultanul ghaibi. Indonesia konsepnya Al-Amin dan Al-Qawi, yaitu kerja cerdas, kerja kuat, kerja kuat, kerja cepat dengan apa? Terpercaya. Mudah-mudahan pemerintah menjadi pemerintah yang terpercaya dan masyarakat pun saling mempercayai dengan kebersamaan. Insyaallah TNI, polisi, sampai sekarang Pak Jokowi memberikan keistimewaan santri asal mau jadi TNI polisi bisa masuk karena sangat dibutuhkan oleh NKRI. Tepuk tangan untuk santri. Alhamdulillah ya Bil. Kita sing jalan bersama santri. Santri pribadi soge terus beberapa jadi TNI polisi. Terus ada yang jadi ajengan, ayang jadi ayang anggota DPR, ayang anu jadi ayang pengusaha, ayang tani sukses. Yang penting manfaat maslahat dunia akhirat. Angkat pandangan sadayana sallallahu ala Muhammad. Berdoa semuanya sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan taj'aluna fi istiqamah tatbahu karamah rasul nabi rabbi sallallahu alaihi wasallam. Al-insan mahallah tawanisyan. Mudah-mudahan mayab Allah bi'adabikum in syakartum wa amantum. Allah tidak akan memberikan ujian cobaan apapun asal kita iman dan syukur kepada Allah. InsyaAllah Allah akan berikan derajat dunia dan akhirat. Wallahu yakdi wibad wafirah liwanahu bidawajadil akhirah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.